ing teteh sia karnaon ing lah arek naon sih sia nanyakeun teteh aing het aing teh bogoh ka teteh sia mi sia bogoh ka teteh aing si adul arek di kamanakeun goblong goblok teh ka si adul aing mah normal goblok sia bogoh ka teteh aing tong ngaca heula sia beungeut sia geus menang sertifikat halal dan goblok teh sia mi ing beungeut aing disorokin jeung kahakanan. Lain itu tong, pan sia bogoh ka teteh aing. Masalahna teteh aing na daekeun teu jeung sia tong. Pasti daekeun ing. Yo tong, ulah terlalu berharap teuing, beusi nyari hate. Ayeuna mah urang latihan bela diri. Nanti kan kudu kuat ho, laki ya. Cet tong kalau engkor rayut nya. Wow. Hei, anak jeruk, kenal siya? Rek kemarana siya, Kosim? Ucup? Aing rek latihan bela diri. Siya daripada cara ricinki, mending milu juga aing latihan bela diri di dio yuk. Wah, ayo, ayo, tuh, ayo. Ayo, gimana? Ayo, ayo, ayo. Gimana, cari tumpung lagi, gitu. Kurang seorang gerak, hidup sehat. Ayo, ayo. Yuk, hei, hei, baris, baris. Ayo, aku. Baris, baris, siya. Baris, baris, baris. Yuk. Duh, sia Ucup, picin atuh eta tongkatna sareng ngababuk anak bagong. Tah, kitu atuh pura-pura latihan bela diri mah mangga tongkat rek terang. Yo, siap. Dah. Setengah hari jangkanan, dah. Kanan PA, kanan. Golok. Entronya Sim. Ada sareng latihan baris berbaris apa bela diri sih? Coba bangun saja nih teh, turutkan aku mah komandan. Oke, coy. Tak gitu. Siap. Dan. Oke, tuturkan orang yang hadap ya. Ayo, siap. Bro, bro. Yo. Hei. Iya. Hei. Ha. Ha. Iyo. Hei. Iyo. Hei. Oke. Iya. Ayo, orang kabur ya. Oke coy, sekali ini coy. Siap. Siap coy. Wow, belum tinggal. Kalah, kabur bener. Setan. Hei, si posi ini, posi itu amat silatkan bela diri teh. Botong udah gede kun. Kaya ngotong bela diri. Balurat. Nyeri cangkai enggak. Ming, tos di mana? Ulin wae. Guys, latihan bela diri oi teh jeung Mang Kosim. Tebalik oi latihanna. Hayu guru balik itu apa gering? Oke. Okay. Gering. Bawa tuh teh ke bidan. Kurang hidung mana Miing, piraku apa dibawa ke bidan? Cita. Naon atuh jendil? Ya cita tong taek, ini mah nunggeus-nunggeus ge, tari jajanan, duh paling ge cilok. Tong kitu sia cuk, abong-abong geus menang silinda dasar wae aing ge hayang laku. Ya hayang laku mah jual we autong ka tukang rongsok. Bener teh, beulah teh ge dasar wae jeung bemper angkot. Hayu guru Miing, balik. Oh iya rek balik dah. Ya, hei, hei, Lito. Action. Hei, coba bangun saja nanti. Turutin aku mah komandan. Oke, coy. Tak gitu. Siap. Dan. Roll. Action. Oke, tuturkan orang yang hadap ya. Ayo, siap. Kamera roll action. Ayo buru Miing, kita balik. Oh iya rek balik dah. Hei, itu.
roll action. Ya yang laku mah jual ya, otong ke tukang rongsok. Roll action. Kurang hidang mana miing, biar aku apa dibawa ke bidan.